sanggup aing mah. Ampun. Anjir. Ngabret. Ini parah nih. Anaknya cok kabalong we mau buburit. Kabalong, tuh kabalong. Daun saya tenang bawa jejer. Nah, cukup mahating kewe di balong mah tuh loba ieu ke di saungwing pan aya useup di ditu. Rek, Geus saya. Rezeki anak soleh. nya cek urang ngenan urang teh kudu ikhtiar sagala naon genan urang teh kudu ikhtiar bari leumpang. Rezeki mah moal aya salah. Ieu duit sahati. Milik rezeki urang ieu mah. Oh, da diwawarkeun da teu apal duit saha. Aing kabeh kena ka saha da moal aya nu apaleun. Pamali ieu bukan hak kita. Moal pamali kumaha terus ayeuna ek ditinggalkeun kitu. Geus bagi dua we heuh. Cepet gocap loh. Tah, ieu kirain 100. Cih, atuh bagi dua mah tuh. Bagi dua ya, atuh ieu kitu mah meureun abah nu gede. Kumaha tuh? Oh, wing 100-nya. Tuh bisa tuh. Tah, maneh 50, aing 100. Atuh teu adil aya kieu mah. Kumaha tuh? Oh, wing 100 tah. Ih, ulah tuh sarua teu adil aing 50 mana 100 geus. Ih, Oh, aya receh we 75 ewang. wah receh di mana aing teu mawa duit. Kapan di 150 ame adil atuh bagi dua. Kumaha carana tuh cik maneh mikir. Kumanya? Ah, geus we ame adil kieu ya. Kumaha? 50 ewang. Nya, Eta kan we eta mah tunda, jadi urang adil duaan. Oke. 50 ewang, oke? Lumayan pan di kududah di warung. Ih, lumayan jeung kebalong. Kalau bujurnya eta dicangcut tungkul ge. ih teuing ai. Ai aing nyanan akun teh. Anjir, titik saeutik. Popoyan cakcuk buat video. Di bendan, blokir. Atuh urang we basa bijinya jeung si burik aing da da diblokir pila dagang cimol aduh. Naon nu dirasa ieu. Oyok deui. Aing anjing duit bukan apa. Bensin. Gawe deui kuli deui. Oi, Gek. Nah kunaon mah dadang di dorong motor? Hampura ye. Beakeun bensin aya 20 mah. 50 atuh ya. Penting bila kita buka duit 20 acan. Beakeun pisan duit ye. Berean. Pantai, Cukup emang 20. cekap anggo bensinnya 200 we atuh 200. Allah seueur teuing. Pan we berean atuh. Aing nggak buka duit 100.000 nak. Ya tuh pulangan ya. 80 ay 20 ay mah. Gitu atuh kababaturan. Pulangan sarekan we. Wingi jam 20 nya pulang namang deh. Ya tempo awe we. Yang suna. Nuhun dadaknya. Oh. Alah. Nah itu Mang Dadang nyebutkan tegablak duit ieu di pulangan aing 100.000. Heuh nya. Kau minjem 20. Anjir. Ngabret. Aduh, aku mah aja bisa katipu si Dadang. Coba ieu, da teu kapikirnya minjem 20 aja dibere 100 di pulangan dapat. Di dinya ge kudu da urang teh kudu mikir loading kan. Gara-gara deuleu eta video cangcut. Anjir. Mang, Beli naon, Jang? beli suuk aing. Nah, beli alat bangunan atuh. Nya aing beli suuk. Aya naon deui di dia? Eta ujang priogina naon? Ayana naon we, Mang? Aya besi pot, aya hebel, Terus naon deui? aya semen, Terus. hebel. Tah terus naon? Aya paku, Terus sedikit lagi. Hampir kena. besi loba. Terus sedikit lagi. Komplit bukan nama komplit. Kena. Naon deui terus? Ih, masih kang mogo kuring budak leutik. Wis, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Sedikit lagi. Hampir kena. Hari ujang nu pokona butuh naon? Ari butuh nama duit. Aduh. Nah, ieu mah budak teh
sugan gelo. Lu bener Jang. Ya aing keur gawe ulah heureuy. Iya, orang teh dulur butuh hebal bapak orang itu ngabangun. Kira-kira bisa diantarkan ke ayeuna. Cih, bisa ayeuna. Butuh sabaraha kibi gitu. Lamun diantarkan eta make di ongkir teu. Ongkos kirim. Henteu Jang. Ongkir mah gratis. Oke, sok atuh pesen 5 kibik Jang. 5 siki, Mang. Tidak dianyetnya 5 hayam. Sugan edan 5 siki kudu diaturkeun mobil. Terus pangulek kemana? Ih, kan aing mah pembeli, Mang. Pembeli mah raja bebas. Seguru antarkeun. Aing ge nu ngajualan apa dagang dewa? Lah, nya dewa dagang besi. Banyak raja yang kajun kandang ayam. Goblok teh sugan aing diantarkeun. 5 mah kagok. Nah, itu mah. Kudu diantarkeun dina mobil. Aduh, teu sanggup aing mah. Ampun. Wah, Mang Dadang rajin Udah ke mana Mang Budak? Hah? Serius Mang Dadang? Masalahnya eta teh kumaha mimiti tadi? Kenaon Mang Budak? Aing ngomong jeung dinya mah tara nyambung, aing mah lieur. Nah, Mang Dadang, ai kitu masalah mah keun. Uang benerkeun ku uing. Tungguan Mang Dadang di dieu nya. Kalem. Si Budak pagah pogo ngomong teh. Teu nyambung heh. Ya, Anjay. Bukan masalah aja Mang Dadang. Bukan masalah naon nih Mang Dadang mana ya? Naon sia Budak? Anjay, royok. Ya, tang ngomong ke Mang Dadang nyebutkeun Mang Dadang jeung mah teu bener. Ieu Mang Dadang teh jeung mah pagur. Lah ngomong naon Budak aing mah kalahkat teu nyambung sia mah. Iya, siapa kan itu lah. Geus eno jeung kuing, uang bener ke masalah ya. Bisi sama ya. Gua wah. Nah masalah naon? Ya Budak. Ya, yang nata. Suara yokna. Nah aya naon ieu teh? Naon sia Budak? Eta Mang Dadang. Aya naon Mang Budak? Mau mangjek jeung mau kadoyok. Aya naon? Nah, eno mah geus karolotnya. Geus kieu masuk tinggal silih hampura ngerakun karolot. Oh, aing sia budak. Nah, maneh ngomong naon, Mang Dadang? Cenah ngomong nate cenah boga masalah urang jeung Mang Dadang jeung Mang Jack teh nah, masalah naon cek aing teu ngarti aing mah. Nah, naon da bae Mang Jack, mau doyok. Ieu mah teu ngomong nanaeun, ieu mah trigger ngelapan mobil. Pagah puguh si budak mah. Colok reutat ceuleus obeng. Nah, kitu yok alus. Kudu silih hampura. Geus kolot. Oh, udah lah cek aing geus siap yang kalau sumur.